lami-lami Astra jingga sadar yen kalakuan anak parantus ngaruntahkan wibawa jeng komara anu jantan sepu gelura Semar Badranaya. Aku sadari Astra jingga bari cari nakdak socakna nahan dekuat sedih ninggal ingkang Rama anu parantos jahat manana. Pak, yang ah kadie jang kadie kadie jang datang neratang ngademan ewuh mangkulingan rana ewuh mangkulingan rana kunaon silain jajang kunaon bapak ayana kunaon silain teh kunaon anak ting anak kumajang kunaon ma demi Allah jenis guma ma tadi kakuping cina mak mak inung sampuran abdi tas ngaku inung lahir batin mak jenis kuma demi Allah mak kunaon jang ecek ngomong napa tobat tobat ting kunaon cu kunaon silaing teh kunaon tong ceri kuai atuh. Kunaon a geuning si goblok nana ya ka teh aya ngobrol jeung si aing naon jang sok beakeun heula cirikna si aep da deudeuh teuing jang ngadon bukit tarik cilik nanti gitu-gitu teh sieu mah. Hade goreng ge dewek teh bapak silaing. Lamun aya kahayang meureun silaing teh sok gerawak sabalaka ka dewek. Ulah aya anu dingding-ding kelir gendang siloka gerah pedar sacara basna. Nuka dada, nuka duga mamereun ku dewek dilaksanakeun lamun silaing boga kahayang. Ngan lamun henteu nyawayahna da kaayaan dewek saperti kieu. Cik jang. Geura ngomong, naon kahayang silaing teh jadi kieu teh? Kunaon jang? Kunaon a? Paralun anu kasuhun hampura nu diteda uning galih nu kapamrih, Pak. Siapa aja naji si Mabdi ngajawab pertarasan bapak. Abdi apun ten tina samudaya kelepatan di si Mabdi ke bapak. Keningan di si Mabdi kike ante parantos ngeruntakin wibawa jeng komaranu jadi sepuh. Parantos ngajahetan mana bapak di waktu sayuna. Apun ten di si Mabdi bapak. Pangeran mereka hampura kata jelema lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura indung jeung bapana. Alim abdi engkang kakan dina jurang katunggaraan gara-gara dora katikolot pak. Hapunten abdi pak. Dihampura ku bapak jang. Ma. Dihapunten ku ma jang. Arika kuring. Tesudi. Paling gesia kaing minta maaf. Cing atau jang, cicing atau cicing, tong ngomong. Ya, atau pak. Hei. Hei.
Sok naon silaing teh jadi kieu teh. Tapi bapa ulah benu moal. Nah make jeung amek teh sok kayang naon. Ai kawit mah pa abdi teh matak abdi jadi kieu teh kawit mah tina ngimpi. Tina ngimpi. Tina ngimpen jan. Ngimpen naon a? Abdi teh ngimpi, Pak. Aya 2 bulan ka pengker mah abdi. Ngimpi naon? Malam Jumaah kaliwon. Malam Jumaah kaliwon. Sumuhun, ngimpi naon? Moang ngimpi togel. Cicing jang. Sakali de ngomong dikepret sekuai. Hei, meni galak. Tong sakali deui ayeuna kepret patuman. Hei. Tekeng kitu ka bunda. Tuluy, kumaha? Dina impian teh abdi teh keur ameng di patamanan, Pak. Keur ulin di patamanan, di taman sumuhun. Eta taman teh endah katingalina, Pak. Kemang-kemang warna-warni di papaes malar pantes. Di tengah taman teh aya kolam. Di tengah taman aya kolam. Sumuhun. Tuluy, di tengah kolam teh aya air mancret. Air mancur lain air mancret. Geun bae da aing nu ngimpi geuleun sia. Air mancur teh kaluhur. Moal hiji kosong gitu. Tuluy. Dina eta kolam teh papinuh pisan ku rupa-rupa lauk. Loba lauk sumuhun. Aya sabareji? Aya tilu mah. Engko pinuh tapi tilu teh. Lauk naon wae? Aya lauk Mujahidin. Mujahidin. Aya lauk mus. Mas. Aya lauk betekok. Betok. Saput. Aya lauk sapud. Sapu, teu make de sapu. Aya lauk setap. Sepat lain setap. Setap apa gawe desa? Aya lauk ayep. Tuluy geus tuluy. Abdi teh betah dina kolam teh abdi dina sisi kolam teh diuk ge, Pak. Diuk cumuhun. Suku kana caikeun kucuprak dina cai teh. Suku teh cumuhun. Nah lila-lila geuwewok teh digegel hancip. Manya hancip gegel. Manya dibalong aya hancip. Ublukeun bae da ngimpi bebas teh. Rek aya hancip aya pirang unog ge kumaha aing. Tuluy. Lami-lami abdi tidinya teh barang abdi ngareret ka belah kidul. Tuluy langeor teh, Pak. Oray mangaleor. Ieu mah langeor. Aya naon? Aya istri meni geulis teh, Pak. Aya awewe geulis. Sumuhun. Eta istri teh ngange acuk kayas. Ngange acuk kayas. Sumuhun. Tuluy ngange karemong kayas. Ngange sinjang kayas. Ngange selop nage kayas. Ngange lipen nage kayas. Dilipen kayas. Sumuhun. Belengeh teh seuri katingali huntu nage kayas, Bapak. Si Juring. Eta awewe cet sia teh kabeh kayas. Nya. Bae da ngimpi sia teh. Tuluy. Barang abdi ngareret ka manehna ngareret ka abdi. Tuluy jubret teh Bapa. Naon? Mata nengicupan sebelah ka abdi. Aduh eta mata mun ngejebret. Ngicupan ka abdi, Pak. Eta istri teh sebelah socana bari nyempurkeun ka abdi. Tuluy. Teu disangka eta istri teh ngagabruk ka api Bapa. Pageuh ngagabrukna. Engkang Asdajinga. Nu dipilarian ku abdi mang tahun-tahun penak ayeuna engkang. Cek saha? Cek eta istri.
Tuluy. Abdi moal kagungan caroge upami sanes ka engkang. Janji abdi moal kagungan caroge upami sanes ka engkang. Sok engkang oge kedah janji moal kagungan garwa upami sanes ka abdi. Cek eta istri teh. Tuluy. Da abdi teh normal pada geulis. Batali janji cek abdi ge neng nyai. Akang oge moal gaduh bojo upami sanes ka neng. Dikitukeun teh beuki pageuh nangkepna ka abdi, Pak. Manehna tangah abdi tungkul, abdi digabruk, bapak bibir abdi dikenyot, bapak. Hey. Sensor nu kitu na mah. Si ka tuh dikitu na mah sensor. Loba barudak. Aye-aye. Sok hayang kacai aye kitu mah nya. Rek naon? Heeh, lain calana teu pupuguh sereg. Geus dahar loba teuing meureun. Ada kehidupan rupina. Tuluy Indiaan abdi dina impian teh. Indiaan teh kumaha? Sumuhun maksud teh abdi teh bobogohan. Aya tangka kai dipuihan. Ku eta istri teh bari nyanyi. Ari eta istri mah nyanyi muy hayang abdi mangadong kiih dina tangka kai teh. Ya, bangsa urang mah kitu tabedana jeung urang India teh kitu tah. Urang India lamun eta tangka kai teh mungih bari nyanyi. Urang mah jauh pipis mana tengah kai teh. Nya jawar kii. Tuluy. Sili suntrung abdi teh pas sili seblok ku kaseuneu sili simbeuh ku kadeudeuh. Bagja eta. Sili suntrung abdi pas sili huapan balang sili suntrung ari abdi malalaunan ka manehna. Ai manehna ka abdi tarik. Nyuntrung kana teh sasangkleng. Contawor kujubar teh abdi kana kolam. Barang ti kujubar barang abdi hudang, bapak cing goreng abdi lagdag dina dipan, bapak. Abdi mata kikeun teh sabenerna mah kaduhung hudang, bapak. Ai. Beuki lila, beuki dieu, bapak abdi kabas nu gelo inget wae kata istri. Jadi kapikiran ngajungjurigan lami-lami abdi niat dina hate. Naon? Abdi kikeun teh sabenerna mah hayang kawin, bapak. Loh. Naon? Hayang kawin, bapak. Aduh aya anak. Amuing aya anak, gak. Nah, atuh lain ti kamari mula silain hayang kawin bagja dewek ngadengena jang. Numur pengalam. Nuhun numur pengalam anak aing. Ayana. Ma. Tereh minantuan urang mah. Kang Semar tereh jadi aki, ma tereh jadi nini, ma kuring tereh jadi uyut. Jadi meng ay nah hasilain hayang kawin mah atuh lain ngomong iya nu diantos-antos di bareto di daguan ti baheula di anti-anti ti behari ku dewek. Da deweke hayang kaompolan buru-buru kaompolan ku incu. Dewek bingah taya papadana bingah ka giri-giri ayeuna mah ya. Bagja mah. Bagja anak king anak maja. Bagja ti nemenan mah jang. Meni bunga-bungangang emak ngadengena hidup hayang kawin tersangka Kakang Semar tereh jadi aki. Bagja emak, bagja. Gusti nu agung lancek aing normal gini. Nya, hayang kawin jeng naon a. Naon. Naros teh akang. Didago risya goblok. Naon salah naon kuring eta nanya bieu make jeung hayang kawin jeung naon emangna aing ucing jeung saha kitu
Pok, salah ngomong. Hayang kawin jeng sahajang, urang mana nurupi ka hayang pisilaing teh. Sok. Gerawak sabalaka urang saha. Naha kaedanan ku urang kubang? Ya, eta rupina. Sanes, Pak. Palaeka urang Sukatani? Eta. Lain. Mana tuh? Ka Batang Punong? Lain da wala. Ka Kapuh Anga? Lain. Ka Pasir Senang? Lain. Ka Babakan Junti? Lain. Ka urang Janem? Hai. Jadi ka Janem rek nanaon teh. Nyaho ti mana sia ka Janem? Ka Saradan gitu sok. Di bejaan ku Siki Baron tuh. Heeh. Kampung Saradan. Tempat naon teh Jang? Ngurek. Wisata, daerah wisata. Nya. Sanes Pak, sanes ka urang dieu. Ka urang mana? Anu aya dina impian abdi, Pak. Anu aya dina impian silaing. Cimuhun. Saha Jang? Namina? Heeh. Namina teh Wirginingsih. Wirginingsih. Anjir, hade ngarana Wirginingsih. Keren. Wirginingsih, wi teh salapan. Salapan atau Sabtu. Ga teh naon sabarata ga teh? Ga teh 13 mun teu salahnya. Salapan yang 13 teh 22. Gini, sabarani? 2. Ni 2, 21 jeung 2 23. Si 8, 2 3 nya 8 31. Moal 75 kaluarna kitu. Nya. Jigana Wirginingsih teh watona atawa wedana kemisnya. Lain goblok Cirebo. Wajar biasa poe atau beda sapoe wajar. Paingan ngadukun teu payu wae da salah wae sia teh kitu ning. Wirginingsih. Sumuhun. Hmm. Urang mana? Urang luar negara, Pak. Urang luar negara. Sumuhun. Negara mana? Giriretna. Giriretna. Sumuhun. Hmm. Putra raja, Bapak. Anak raja. Sumuhun. Ulu. Anak raja. Anak raja dawala. Raja Giriretna nyata Prabu kana kamurka. Anak raja, bener anak raja silaing teh. Sumuhun. Dina ngimpi. Sumuhun, Pak. Wirginingsih. Sumuhun. Aya bagja teu daulat mah. Nah Kakang Semar. Jang. Ari iblis ngagoda manusia teh rupa-rupa jalana. Gogoda teh rupa-rupa aya nu bungkleukan. Aya nu hurawa sarewas kana hate. Aya oge anu ngaliwetan impian. Maksud Bapak, heeh, supaya ngaruntageun wibawa jeung komara, supaya ngaruntageun iman jeung takwa ka numur beng alam. Buktina silaing bieu ngimpi eta silaing jadi beda sifat, berarti anjeun teh kabahud ku ngimpina iblis. Riwan teteh. Kabawa ku sakaba-kaba silaing teh. Heh. Yeah, Pak leres Pak dina impian teh Pak yang dijemput ku abdi teh Wirginingsih teh eta mah ngimpi cu ngimpi heh kembang nasare ngimpi teh cu teu meunang digugu eh, ngimpi kitu mah ay si lain teh ngajul bentang ku asiwung maledog pakel ku muning jog-jog neureuy bulah roa Pak demi Allah Pak dina ngimpian teh Pak abdi pan nyaruskeun hayang dijemput Pak Wirginingsih teh ka nagara Giriretna aing ngadenge ge kakara nagara Giriretna
Ya, uwung-uwung, awang-awang, dunia masih kena genjlong, lautan masih kena budahan, batu masih kena beyek, aing geus kumelenang di alam dunia. Can pernah aing ngadengi aya nagara gireutna. Bapak mah teu apa? Teu gaul. Tara ulin bapak mah. Tingali da dina bagoge. Google Map atuh. Dina Google Map aya apa? Ku abdi ditingali gireutna teh, Pak. Anduka ka mana jalanna? Heeh, eta teh ngimpi. Atuh wios, wios Kakang Semar urang cobian anak ari emak. Mak geujeng dicobian. Ae-ae. Ka mana ini eta? Ya urang pilarian ge, Pak, tu payang kawin, payang kawin, payang kawin. Hayang kawin jeung riwir geuning sih, Pak. Atuh pakeun bae aja dong. Ai ai ai. Ye, rek kawin mah ka urang dieu we. He? Ka dusun Wates loba. Ye, Kang Simon loba dulurna. Nu kadada kaduga. He? Gareulis urang dieu. Nah, si lain mah geung jahayang dina impian. Kangaranna ge ngimpi, ye, dina nya na ge itu teh anak raja, goblok. Ai ai sia. Bisa imang atuh. Ngeneuk piit ngeneuk-ngeneuk pasir babatok sia. Pacikrak ngalawang merak bonteng ngalawan kadu. Si laing hayang mikahayang ka anak raja kabayang. Heh. Sanajan aing kasebutna ge aing raja. Raja naon? Raja sangsara. Raja teu gableg aing teh. Pak, saya ngabuktikeun batu pak hate montel wae pak. Sanajan loba keur gantina mah ka wajing Wirginingsih pak. Ai ai, montong eta teh impian. Cumun impian pak, dia yang kawin jeung eta pak. Kembangna sare. Leuwih hade jomlo saumur-umur abdi jeung tibatan teh kawin ka Wirginingsih mending kitu cu. Leuwih hade kitu. Tuh da bapa mah kitu pak. Ngomong ge percuma nya Kang. Daripada riweuh maka ituna jeung biheung aya biheung eueuh teteh ngarang girireutna teh. Ba bari dipalian montong ae ae. Cing nurut ka aing. Ba sakali we padu payang kawin ba. Montong. Babatok sia. Ae ae. Atuh sawios, sawios Kakang Semar cicing mah cicing cicing. Nini nini mah cicing we. Ai ai ulah diwowoh teuing budak teh. Atuh urang cobian ne, Pak. Naon sia? Aduh, ulawit tuh Bunda. Halis bapa geus kerung sieun teh aing. Baur Akang geus kitu mah. Pak. Wilian, Pak, abdi, Pak. Montong. Ai ai. Ya kali we ye sanajan sakali ku aing mah diidinan sia. Pak. Pak. Teu kuat hayang kawin, Pak. Yang dicampur widih giling si ku abdi, Pak, yang dicampur. Ae ae. Moal ngagugu ka aing. Sanes moal ngagugu pas sakali ye mah, Pak. Ae ae. Peh sia. Nanaonan, nanaonan Kakang Semar teh nanaonan ye teh Kakang Semar. Cing sabar ah. Nawala. Aing diciduhan nawala. Kunaon anjeuri hate? Bau nawala. Baik ke garing kan. Nawala. Ampun Bapak Widian montong. Ai ai Bapak tong sia. Ngimpi deuleuh teteh. Ah, Pak. Era ku cai abdi mah, Pak. Tuh, sia mah ku cai era ku aing teu. Nah, make era ku cai. Cai mah di Bendung, Pak, jeung tibatan mulang ka Tongoh leuwih hade caah leleberan. Demi cinta jisim abdi ka Wirginingsih, Pak. Sanajan saha-saha wae nu ngahalangan abdi bade keukeuh, Pak. Ai, ai babatok sia. Keukeuh wae tuh. Pak. Bener si lain teh. Yumuhun pak. Lamun si lain bener-bener rek nuturkeun hawa nafsu si lain jig.
gerah init beral gerah nu mampah jug gerah lumaku ngawidian pak lain ngawidian jik ini tuturkeun ka hayang sia ngan saratna hiji naon pak montong ninsak di gogobrog aing tobat teuing naon ieu kakang Sumarta hayo ini montong aku bapak ka aing sia ini bade pak bade pak kulat jagat sayeuna ini sia cae pak kakang Semar cicing ini mah da wala a pileuleuyan da wala tong leuwasanan a geun mae da wala aing ngabuktikeun da wala beakeun ka mana sareun aing da wala ini bade pak da wala a be hape bapa jeung mak da wala bisi bapa wanu malakeun cai pangalakeun ku si laing bisi wanu ngalasuluh pangalakeun ku si laing da wala be hape si gareng bejakeun ka si gareng hampura geutu di tarasonan cenah jerona ku aing be hape kukutan dewek da wala naon kukutan aka buuk batur mengukut teh anis kemang tikukur buuk naon parabna tikotok umat da wala mihape bapak jeung mak da wala pileuleuyan da wala bisa aing teh balik deui da wala ulah atuh ulah nepi ka kitu akeh hayo ini bade pak mangga pak mak yang permios mah ulah leluasanan yang ulah leluasanan ya wios mah permios pak hayo ini bade pak bade pak Gusti Agung Aka dulu itu segala di gemo lomari dipanggul dulu itu berat-beratnya eta. Casan aing dibawa. Hapena ge eueuh atuh kembae. Pepoean di babalawa teu tempo Gusti Aka. Beuki ngajauhan sorana. Geus belok dulu. Katempo deui tuhuruna nolot teh kunaon cenah itu ditajong labuh era jempe ceuri kitu keun antep pak naon paralun anu kasuhun hampura anu ditedak wening galih nu kapamrih pak naon abdi bade naros ka bapak naon naon sena renjadi naja deui ka aing teh keur malieur aing ditanya ku sia nanya na ulah nu ese-ese rek mangalawankeun si laing ka si cepot nya disebut mangalawankeun pantes da panginten da si cepot teh goreng-goreng ge dalan cekuring bela ge pantes da kalanceukna naon sia abdi mah bade naros keneh ka bapa naon dupi si cepot ieu teh laras putra bapa nah makin deung nyana kitu waler we eta mah ulah nanya deui heeh putra bapa heeh pituin asli anak teges aing tulen anak aing laras putra bapa heeh nah siapa maksudnya upami si cepot putra bapak teges pituin putra bapak naon ieu teh kena ku paribasa paribasa naon teng maruteng bebenyit anak cengceleng uyah mah tara TS kaluhur naon maksudnya si cepot hayang ka anak raja si cepot hayang ka nu geulis sim kuring bade naroskeun
dupi emak putri saha. Beres jang, beres. Nah, maksudnya walar we. Putri raja. Putri raja heeh. Geulis. Nya geulis mata kaing bogoh ge. Ayeuna si Cepot hayang kanu geulis, hayang ka anak raja. Emak anak raja, putri raja, emak geulis. Sabenerna mah si Cepot ge kieuan teh turunan ti Manes Mar. Beres jang, beres. Kabina-bina teuing aki-aki teh. Hayang kanu geulis ngaca ai babak kaset. Sakitu beungeut jiga entong jaluna teh kumaha teh. Awak jiga balakutak kieu. Kabina-bina teuing. Naon syarat? Naon-naon? Kabina-bina teuing. Naon cicing? Belokotona asup kana awak atuh. Tamu we ampun. Sok pikir ku bapa. Pan bapa teh kapungkur teh kitu bapa teh nanti dina impian datang nage ka mah teh ka bapa teh mah teh. Nepi ka bebeakan kuring jeung si Cepot mah heula. Nganter-nganter ka bapa kari-kari ayeuna si Cepot hayang kawin kana raja kanu geulis turunan ti anyeun tapi naha anyeun nyarek nu kitu patuh jadi bapa. Naon sia naon-naon? Ai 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 ai. Dulu itu budak, deuleuk ieu kolot. Kabina-bina teuing campelak sia panuli sebut campelak aing mah. Kabina-bina teuing kagok borontok kapalang belang sidawala. Ngabelaan nu jadi lanceuk hayang kawin. Yeuh, bapa ge hayang ka anak raja nepi ka kekerepengan baheula. Kabina-bina teuing. Heuh. Lamun kitu carana tuturkeun lanceuk sia goblok. Ini sia. Hayo. Aduh, lok-lokan tuh. Montong ninsak di gogobrok aing ini. Adok. Nah, barina ge. Hay bener-bener kitu mah ya, nu bakal nulungan nu jadi lanceuk secepat kuring ge. Hay teu kudu jadi bapana mah ku aing. Dulurna. Emang naing rek cicikeun ini odok kabina-bina teuing mah permios mah ulah leluasanan jang ulah sawios mah diusir ku entong jaluna ieu mah yeuh hayo ini odok semarna aing mah perang-perang jadi kolot aing yeuh hayo ini odok atuh naha jadog wae teu boga ongkos. Kabina-bina teuing ini odok lah nah kabina-bina teuing semar kabina-bina teuing yang hari majeng saha eta mah jeung balakutak ka dinya teh tuman aing mah nanaonan nanaonan eta Kakang Semar teh nanaonan Kakang Semar naon-naon rek ini teuing heh rek ini ulah ai bapa jeung saha. Sanes bade ini tanpa pamit ngalios tanpa permios naon disi mabdi manyata bade nyukun widi bade wangsul ka nagara ka Sekar Nume bade naon bade nepangan Kangjeng Rama bade naon bade nyukun harta kakayaan sebelah nagara ku kaula disungkun kanggo ngalamar Wirginingsi karunya teuing kaula teh hayang kaompolan ku anak Cepot. Di dia Semar Badranaya saleresna mah Semar teh kikian teh ngadoja ka ingkang garwa nyata Dewi Setyaragen dugi ka mananya ahna kanu jadi putra sampeuran sasatna anak tere Astrajinga geningan luar biasa celik putih selak herang
ngagenyas bodas kaya anak kanya ahna iya Dewi Setiaragen kasra jingga. Ma, hormat bapak karena kesetiaan ma. Naon ya teh Kakang Semar teh naon? Luar biasa ma. Bagja bapak boga ma. Teh. Naon? Tapi punten ma. Naon ya teh Kakang Semar teh naon? Sarebu ulah janten bunuh salaksa ulah janten duka. Margi bapak mah lamun sidik teh kudu kubukti nak waspada kudu kunyata nak. Naon teh? Tapi sakali dipunten mata kikian teh sebenarnya mah bapak teh ngadoja ka emak. Dugi ka mana emaknya ahna kasih cepot sasak anak campuran. Luar biasa emak. Istri anu sajati teu salah bapak milih emak. Teuing. Naon emak? Manya, manya saliranya kanu jadi putra nepi ka ngusir kitu ka Kang Semar. Maknya kasih cepot, bapak ge pun kitu deui nyah kasih cepot. Ngan kanya emak jeung kanya bapak prak-prakanana beda. Benten kumaha? Beda kumaha? Ari emak manya ka anak teh diogo. Budak hayang anu dibere, hayang ieu dilaksanakeun. Tungtungna eta budak teu mikir kena ku babasan eta teh nyaah dulang. Ya dulah, lain dulah, dulang. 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 Kadang-kadang anak teh teu mikir, teu diajar, tapi bapak mah boga keyakinan samemeh meunang peurah kudu peurih heula. Samemeh ngakeul kudu ngakal heula, samemeh ngarih kudu ngarah heula. Dalemun rek ngadugeulis kakayaan emak jeung kakayaan bapak moal satai kukuen kakayaan bapak upami bade ngadugeulis. Emak mah nagara Sekar nu mae satai kuku, bapak mah sawarga maniloka nu bapak. Nu saha deui atuh da eta. Tong boro si Cepot hayang kawin ka Wirgining si si Cepot hayang kawidadari kabeh di sawarga dikawinkeun ku bapak. Lamun bapaknya ah jiga emak. Ngan ari bapak mantek kitu mak. Nepi ka mana si Cepot digawe na? Nepi ka mana si Cepot usaha na? Nah tawakal karena segala perkara anu datang kahadiruh numur beng alam bari di jalanan ku ikhtiar atawa rek aral. Damun aya naon-naon si Cepot di ditu nu kieu patut moal ngajedog. Moal cicingeun bapak ge mah. Dipantau ti kajauhan ku bapak. Ae-ae mah keun antep si Cepot nepi ka mana usahana hayang meunang jodoh teh. Da bapa ge kitu pan baheula ka mah hayang meunang jodoh teh usahana teh oh, luar biasa. Perjuanganna ge wah. Ngalaman ditampik heula apa? Ngalaman ditampik pan ku mah kapungkur. Kumaha si Cepot usahana nepi ka mana? Tobat, tobat teuing panutan kalbu. Dah, iya. Kakang Semar luar biasa pun ten teuing. Males itu si Wah. Luar biasa geuning Kakang Semar. Nuhun, nuhun Kakang Semar. Tah, ayeuna mah mampeung eueuh barudak. Urang ngaredok lencang. Naon teh? Urang ngaredok. Aduh. Aya leunca aya keneh mah. Aya, aya dina tangkalna. Geura panen ka karecep. Leutik keneh. Heeh, urang ngaliwat we jeung bapa mah. Urang pantau ti kajauhan si Cepot. Sae, sae kaulanun. Urang ngaliwat aya keneh beas. Aya Kakang Semar. Aya leres sabalah leter. Seueur di mana? Di warung. Oh di warung. Leres. Nah di dieu tos seep. Kamari Kakang Semar seepna oge. Kamari pan kamari ge. Atuh meser deui beasna. Teu aya artosna.
Daya artos. Sumuhun Kakang Semar. Nganyuk atuh nganyuk. Nu kamari ge teh acan dibayar. Kakang Semar teh kumaha ongkos sawarga nu Kakang Semar tapi beas nganyuk. Apan urang teh keur nyumput tini buni nebrak bari teu kacara mah. Nya, cicing dina silibna simbolnya mah. Yuk jeung bapa ayeuna urang. Urang naon? Nah. Urang ludo jeung bapa. Saya mah ngak Kakang Semar. Ya Astra jingga saja jalan bari murubut stai socana. Bari basana nuturkeun inung sukuna. Astra jingga lumampah milarian anu kasebat nagara Giriretna. Lir ibarat jelema anu leungiteun jati dirina I Astra jingga sajajalan teu weleh nangis. Aya nu nanya oge teu dijawab, dijawab ku ceurik. Lang lang ling ling. Kawas jalma nu teling I Astra jingga sajajalan nangis. Lempangna teh tatarajong mardi kahalangan ku si Soca anu murubut tina socana. Mapai pipi ngebaseuhan pipi. Atuh ku kituna I Astra jingga mandeg di satengahing marga. Kitu kaayaanna. Geureuni sih. Manah natagiwur I Astra jingga marudah dina dada na antara cinta jeung nurut ka bapa nanging kangaranan cinta anu teu tiasa diponah deui ngagalura dina dadana teu mikirkeun sape teu mikirkeun kasusah teu mikirkeun kabingung. Nu penting penak sareng panutan anu aya dina implenganana. Bapak. Dawala. Ma pileuleuyan, Pak. Pileuleuyan dawala. Wirgining sih sanajan jauh bakal dijug-jug sanajan tebih bakal disungsi sanajan angang bakal disorang demi cinta kasalira nyai lautan bakal diojayan leuweung bakal diliwatan nyai wirgining sih ibojoan akan gelis. Mudah-mudahan aya jodoh ti pangeran engkang rek nepangan salira nyai gara sampakeun yeung kang. Hei angin pangnepikeun I hariring kuring ka anjeunna angin. Nuduka di mana ayana? Talatah ka Mega mudah-mudahan ye talatah ditepikeun ku Mega ka Wirginingsih nu aya di mana wae. Sae. Ka asih ka dedeh ka cinta kuring moal asku ka hujanan moal beleul ku ka poe. Wirginingsih, Wirginingsih.
Bapa pilihan Bapa.